Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattarisu bosul yadaini ila mirfaqaini fa idza yakul lahu mirfaqani wa tubiro konjuma. Wasalisu ari anu nomor katiuna dina paguru anu genep teh nyaeta bosul yadaini awasu panangan dua ila mirfaqaini nepika siku dua nana. Failam yakun makalam hangge aya eta lagu kasih jalma naon mirfaqani dua siku utubiro maka diijir-ijir naon koduma hadarna ieu mirfaqani. Wajibu salam wajib naon goslu makna wasu perkara alal yadaini ing atase tangan dua min syahrin nyatana tina rambut wasiatin sareng tina kopentol atawa kiwir-kiwir wa usbuhi zaidatin sareng pirang-pirang ramo manambah wa dhofirojin pirang-pirang kuku. Wajibu salam wajib non izalatu mangirangkeun perkara natahaan wajadihanapeun itu al-dhofir bayan mamin waskin saking ngaregen yang nama menyegah dia waskin usulal ma'i kan pinacai ilahi kedua yesi ma. Nomor katilu tina hungkeutan paruhu anu beunang teh nyaeta awasu panangan dua. Eta panangan dua hartos naleungeun duangan nu katus sareng nu kenca nya kudu lantis tiwit tungtung ramo nepi ka mana ilal mirfaqani nepi ka nya
nya siku dua-duana malah sing kaya sikuan tah ieu jelema teh sikuan isna lempeng barengan tah tina peueuyan nepi ka pingeuleungan ka itu saya tamanya kudu diperhitungkeun kadar-kadarna itu siku dua lamun sing batur tina kelek nepi ka tina siku teh 2 jengkal hitungkeun we 2 jengkal kirian memeureun ka 100 kidol oh ieu sebagai siku teh itu ya so dah itu jangan wajib ngawasu perkara anu aya dina dan luhur pangan dua bayan emak min syarif dina rambut ketika leungeun urangnya pinu bulu itu pokoknya teh buluan leungeun teh wajib eta nya dikuah bulu-buluna berikut kulit-kulitna oge pokoknya kitu kana di wasilatin sareng pekentol ieu mah ieu aya daging jadi itu awir-awiran atawa sok aya kulit itu manyangan awir-awiran eta ge nya wajib dikumaha eta si kulit awir-awiran atawa ramona yang panama leuwih batur malima ramona 57 mah teh namanya wajib kumaha eta si ramona anu panama nate itu obenya kitu kene wa adopiro di pirang-pirang kuku kuku nanti bika aya panjang sajungkal pamade mah beberapa pengalaman di Madura pas di Bantalan aya tukang kaligrafi wah bu nanti sama jujur kuku ramona teh palanya tapi hebat tulis kaligrafi bangsa lambang NU. Tanya-tanya sebelah orang mana? Cina orang Bandung. Sebelah tahun. Terus 17 tahun. Itu orang Cianjur. Kebalik-balik. Eta kuku nanti di Imo di makam Khalil senang-senang pas kemarin tahun 2017 Surabaya tadi itu kayak kulit si Khalil tanya-tanya ini semangat nakam beli minyak dan halana tapi kamot terus cingin di makam ya kan kuku ge satajan panjang sakumaha wae nya wajib dikubah ini itu min sya'rin dohiri wa batini wa in kasufa wa qola itu kuku punnya gitu bene satajan panjang oge wajib ngilangkeun perkara anu dihadapkeun kuku min wasin itu bayan mati na kotor jadi tetep we eta di mana kuku paranjang heuseun aya tai kupat wajib dihilangkeun tapi tai kupat wajib dileungitkeun dihilangkeun teh anu nyegah kana pina cai dina itu karena itu si kumaha teh dina hartos karena ieu mah ieu kudu adonan roti itu adonan bala-bala apel kudu nyeun sireng itu apel di jero tah ketika wudu teh teu bisa tembus kana kulit di jero tetep wajib dihilang kotor waromimu ali nomor kaopat dina anu genep teh tamasuba dirosi awasus bahagian sirah minda kalinya tanah tialaki apun sak atau awe apun sak atau jelma malwadi itu aw masku di sakrin atawa usab sapalin kabut tapi pihak dirosi dina batasna sirah waktu kayu sendirikan tukeun alaya dutangan lil maski buat pusat baya juga tahunan ieu masuknya di harapatin kalawan lama ulama kue dina dawa bereje kaya nakharatoh kumane wala salam sayyidina wasu ieu sijama rasul kana sejama jaza nakona ieu gosel mana wal waroa dina da
lamun ngeundeun si jelema ya daun kana panangan si jelema alhamdulillahnya anu dibaseuhan ku cai anu wala diharika teu ngarobakeun ieu jelema kana itu ya jasa makona ieu tan nomor kaopatna pardudu tina anu bener teh nyaeta kadah musab sapalih sirah eta nata versi kahiji versi kadua mah atawa musab sapalih rambut anu dina batas sirah itu jadi wae itu jadi musab nata sapalih sirah teh biasa langsung langsung anu teh rambutan anu dicukurna di gunung berarti eta badu roksi itu terus rambutan mah artinya naon badu sak di roksi tuh musab sebahagian rambut anu aya dina sirah itu nya halus-halus menuseng langsung jeung kulit anu aya dina sirah nya di badu mah henteu ditantukeun sugan saperdalapan sirah sapergenepna saprapatna penting badu sebagian sebagian besar sebagian kecil nu penting langsung sebagian rambut sirah di hadirosi di batas-batas sirah urang dina luareun sirah ayeuna contoh buuk panjang ada lebar itu sampai di luar batas sirah dan masalah kita bambu sari pemadaran cukup sampai musab sebagian rambut dina kumpulungan dina batas-batas sirah wala tutayan musadan teu ditantukeun naon aliyah utama teh mas buat musab balik ka munang cenah musab teh di hormatin nya ka ulama itu aya bae ulama cenah musab naon ge dia naon tergantung dengan pandangan wae ata mulai lama kada we aya rokrak nyoeran cai belas ales mun kana rambut teh naon ayo masak kabok yang diusap ayam dibacur sirah teh ya naon bahasana walau besar ulam sing ngawasu si jalma rasana si jalma jasa maka ieu geus lu kalau sing jalma dibacur we teh naon cenah itu ketika digenya erek diusap teh erek dina bacur teh ngan barahnya anu leuwih pantes itu akur jeung keterangan jeung dalil naqlina merenannya diusap itu kumaha mah deuna diusap-usap teu diguyur ku cai teu ya mengatur leungeun ancung teu kana cai tumpang teu we kana rambut walau alam leungeun si jalma ya dahu kana leungeun si jalma alhamdulillah dibasuhan teh wala dihaika teu dirobak-robak teu diusap-usap teu digosok-gosok jaza makna ieu wadu gitu kan dapat cai gitu lu lemari mana golf komanda sudah sah wae jadi wal khamisu ari an nomor kalimana tina paduhun genep teh terus uri ini awasu sampean dua ma'al kabani sarta muncangan duana ilam yakun lamun handa aya sopal mutawadi bil kula bisa eta anu nganggo bil upaine kana mujah dua payin kana maka lamun aya si mutawadi eta la bisa huma anu nganggo kana upain dua jema wajib alai ka si mutawadi naon masruh upaine itu usap mujah dua muslim jadi atau ngawasu sampean dua wajib usap wajib nganggo sunan awasu perkara lima ing atase luhurna itu si dijlain min syarinya tina rambut wasin atin sareng pepentol wa usmi zaidatin sareng pirang-pirang rambut panambah sama seperti kaos tambahkan terus dipayun ieu mah piareni dina panangan dua tan nomor kalimana dina salah satunya pardu anu genep teh nyaeta awasu sampean duna maka bani syaratan muncangan dua-duanya jadi sampean berikut itunya sampean muncangan dua muncangan dua ke mana nyata muncangan cotol belah luar di belah jero tur dinanya suku dua-duanya berarti muncangan mah aya opat hiji suku teh dua muncangan luar jero atuh keja luar jero tuh ilang jakun gitu oke
kedah diwasuh cenah sampean dua sarta bencana dua teh lamun hanteu bukti jelema anu wudu teh nganggo kana kupae jilabia pun lamun hanteu bukti sopal mutawali jelema wudu teh labisan eta anu nganggo bil kupae kana mujarua manusia kana mujarua pain kana lamun aya mutawali labisan eta anu nganggo mujarua wajib maka wajib bagi kasih mutawali naon masrul kupae musab mujarua nah eta mah ketika jelema anu wudu make kena mujarua mah nya eta tong dikumah mujahna diusap we itu gagantinya dikumah itu tapi kalau bila ada mujahna dikumah we karena sukuna dia nama bagus kerjanya atau masuk sampai dua dan merenang alika make mujah dua itu keringnya bahan aya rusok merendah tilu poe tilu penting nya diusap di perjalanan lalu sehingga mungkinnya sampai seperti nah di mana dilaan di rumah sampai dua berarti nya batal masalah kita harusnya musab mudah dua dia wajib dikawasu perkara anu aya sampai dua bayangina min serabut gitu kan di sampai dua aya bukan aya bukan wajib di rumah di bukna gitu kan aya kiwir-kiwir aya ngawir-ngawir dina sampean dua teh nah kulitna nah daging oke lah mau panambah sami eta ge seperti anu ayanya dina panangan dua wae puasa disu ari nomor kagenepnya dina pangulu nya anu genep teh atar tibu eta arele ai parele teh ngalakeun barisna terat manderikeun nu barisna pandeuri ilmu itu sakumanya dina dan wudu alaman tepat karena perkara ala wajib tepat karena jalan ala zakanu anu kalantos tutur dan kaula karena itu lagi fi adil kulinya dina ngitung-ngitung pirang-pirang fardu walau nasia maka lamun tawadi atar tiba kana tartib lam yakin maka kan cukup walau bersalah mengawal misi mutawali arbata berikah opat pirang-pirang angga kota wudu isi mutawali dapatan wadatan kalawan sabarengan kalawan sekaligus bini kalau ibina isi mutawali kita pamaka ila naon hadas wajhi hadas beungeut isi mutawali pakot maka wati hadas wajhi iku anu mengikuti tak ayo nomor kagenepna fardu wudu anu genep teh yang terakhir eta tartib aya tartib tadosna arele aya arele dua dipanderikeun itu anu pageulana nya musul wajah wajibnya kumaha beungeut terakhir mau sampai dua nya panderikeun sakumaha we aturan-aturan anu ayatnya dina wudu kumaha dalam sepoko ijrah mawudu teh kana tartib kuduna tos rumahnya beungeut teh kana rumah panangan dua ari jojo usap ceuri itu kan cukup kudu gitu mah tetap merengke ceuri teh udah itu atawanya kuduna ge rumah beungeut heula itu masuk heula beungeut dikaduakeun pamadama eta ge kan cukup berarti suku ya di kumade. Kumaha saya ngawasul tina opat anggawata. Sakaleukeun mana opat anggawata teh hiji dengan beungeut, kadua leungeun dua. Ini itu karena nya sampai siku. Kaluy suku dua itu oge nya berikut rambut jeung sekaligus keun ieu mah. Itu suka dihidupkan karena bak itu tetap tidak bisa dihitung opat tanggal karena mereka irtapa hadas wajib hitungan pun ilang unggul teh hadas menurut unggul anu ilang teh hadas unggul akhirnya sekaligus keun anclongkeun keungkeun beungeut leungeun ini itu jeung cenah ceuri jeung rambut teh anu ilang mah angkur ilang hadas menurut unggul bedanya menurut rumah deui ogenya rambut kudu usap deui ciri usap deui sumawana suku wa sunan ari pirang-pirang pasunatan wudu aya wudu tegasna wudu eta 11 ya 10 pirang-pirang
salina mata asri solim ari lapan asru solim atasnya tu saya macam bismillah awal dina fitina wudu wa awal paksa tiga atasnya eta bismillah lapan bismillah wa awal paksa sampuna sambutna maja atasnya eta bismillahirrahmanirrahim lapan bismillahirrahmanirrahim. Tos nasabada atau rekse mama musonib tina telakeun paduna wudu lainna bari netelakeun kana pasunatan wudu aya paribasa fardu kalapu sunat kalampa itu kenapa aya sunat kenamaran fardu itu bisa aya fardu anu coceng fardu anu semplek nah insyaallah disampurakeun ku pasunatan seperti sholat di mana kayaknya ayat kopiah ayat badia kegunaan kopiah badia kenyampunakan kekurangan sholat fardu itu. Jadi dia ayat bilang pasal wudunya syukur dengan ayat 10 biasa itu dina sholat sunat ombe kembalinya sholat lohor dan itu 4 rakaat kewajiban tapi hari sholat sunat mah kopiah muakan juga muakan bagian 4 rakaat di halapan dan sunat masuk melebihinya karena fardu seperti yang menyambang sholako bang zakat zakat 6 zakat pamatan dagangan zakat uang 2,5% itu 1 juta teh dengan 25.000 2,5 mah tapi nu abdol sholako mah sunatna abdolna 10% berarti ketika benar 1 juta teh sunat itu bisa dapatkan 100.000 dan itu melebihi intinya sunat itu tapi bantu saya mati sedina satu dan saya makan nah aslu saya 8 aslu disolim mana atasnya tuh hiji macam bismillah awalnya tidak wudu nah ini macam bismillah ayat akol tasmiyah ayat akmat tasmiyah tapi apa nama bismillah sakitu we itu sampai nawe dua bismillah yo nawe dua itu tapi itu akmal nama tasmiyah teh bismillahirrahmanirrahim kenalapan bismillahirrahmanirrahim itu perkara itu ayat akol tuang mas buang buah kode ini itu bisa ada penting yang bisa kesukaan roh itu tapi sempurna lama wah sapiring dua kalau malam saya ningali dan wudu baik taruh kalau saya ningali si mutawali atasnya tak kanan bismillah awalan dina mimitina wudu awalan dina mimitina tak melakukan katakan dan si mutawali dia kalau atasnya biasanya kanan wudu itu sebenarnya setengahnya wudu teh meren banget tos di rumah pas rumah leungeun karena itu macam bismillah asok we tenaga dina tengah-tengah di nama rumah leungeun bismillahi gitu kan awal akhir gitu main parobo kalau saya beres tenaga misal saya si mutawali nyaluhur aku ieu terus rumah sampean dua nana lu tarik ke macam bismillah ahlak yatik maka kudu ngadatangkeun si mutawali di hafal tasmiyah aya atas beres ternyata beda jeung aturan dua aturan dua mah urang itu pemimpin itu macam bismillah hingga tina tengahna bismillah bismillahi awalu akhiru pengen beres ternyata tuang teh biasa piring teh itu macam bismillah biasa bismillahirrahmanirrahim awalu akhiru eta kaceknya dina tuang mah itu beda jeung dina sunat macam bismillah. Oke nyamana di pasunatan wudu tewa besul apa ini saran ngawasu dampal dua ila ini ketika figuranan dua anak oblah mabot dina same ketemu itu jenah oke wayang silu masalah ngawasu ieu si mutawali karena itu si kapain salasan kalau tilu kali intaudara itu langsung ngandung mayong ieu si mutawali itu lima dina
Oke, di tina salsius nanya pasunatan wudhu teh kedah ngawasu dampa panangan dua dipika bibilan mana jadi sampai prung kurang nawe dua teh sok panangan dua kumah geula itu dipika bibilan dua nana bisa ya kotor wae sama teh sampai ketemu jeuna tah kawasu dampa panangan dua teh 3 kali itu ge 3 kali teh lamun segnya nambah mandong mayong si jama dina sucina itu si kapain itu akhirnya asatos nyamak nadi ada asatos hukumah as ayat amang-amangan itu kita sunat nata 3 kali kumaha nu segena da ayakin ieu mah itu najis teh macam kumaha salat najis itu tapain tayakona maka lamun segena yakin anda jas rumah najisna ya kape kalau hari musuh maka haram kita senjata ancurkeun pangan dua dina wadah cai sampehnya ngawasu heula ke dina cai akroba itu teh sama jeung kabawa najis area kabehanana tah eta kamu mah badal gusti kape dina sabada awas sudah pangan dua ya sudah hasilna susunat asal sunat ti harina itu madmadok biidkhal baik kelana subkeun cai fil pamidina cangkem sawaun eta sarua adaru serta muter-muter ye si jama kana itu si makhluk kupihi dina pami wa maja sareng buang ieu si jama dan kana cai amla atau henteu adaru pain aroda maka ngarupkeun ieu si mutawadi al-ak malaka sampuna maja maka ngabuang ieu si jama hasil jeneta pokok na sunat dina ketemu asal asupkeun cai we kana cangkem kana bahan paya hasil na asal sunat piha dina madano dina qalita itu sama asupkeun cai bila pami dina bahan asupkeun we cai kana bahan eta mah sawaun ada ubi wa majaamla eta mah sarua we kaya dikeruk kana si cai dina jero bahan teh itu keras dibuang nyekot di keruk-keruk di henteu manteu meureun asupkeun kana cai utahkeun di asupkeun kana cai gurakeun nanda museng bae aya kareutkeun isi jalma anu wudu al-akmala anu sempurna mah majaha maka keruk terus dibuang keruk buang oge wal istinsaqu sareng isrup cai kana iru tah nyedot cai kana iru sunat kana wudu bisa aya korong naon wae lendir-lendir badal madmadoti nya dina sabada ketemu waya sulsa hasilna sunati asana sunati dina istinsaq bida paling baik ala subhan cai fil anfi dina jarilum dina sawapun eta sarua aja dabaru dina tanya doa ieu si jalma kana maku bina pasti ku amkana ieu si jalma ila qayasi nepikanya jero irungna itu si jalma rasana damana wa asaro terus anjing sringkeun jembrengkeun ieu si jalma kana cai amla atawa ora dan nata jada baku pain haroga maka mengarepkeun si jalma al akmal kanu sempurna nasarau tu makanya sringkeun jembrengkeun ieu jalma kana cai dan nomor jenata biasa sosna gitu pasunatan wudu teh nyata ngisreup cai kana jero irung sabada ketemu hasil asal sunat tadina ngisreup cai kana jero irung teh ku ngasupkeun cai ka jero irung eta mah erek disedot diserok ka jero ku napasna atawa henteu itu tapi nyala sengkeut hama itu supaya suara rada nyari itu kenalingkeun cairan teko-teko harus sedotkeun itu sing-sing sedotkeun sing-singkeun itu gurah itu eta ngisreup cai kana irung teh ku napasna cenah teh kitu maka henteu cenah ulaina cai asupkeun kana irung tulis not cenah ka jero ngareunna ne ka jero luwe we dising-singkeun amla atau teh naon gitu asupan air itu sedot ya asupan air
Bersih diri itu ada keluar sorangan itu. Kalau sebenarnya kalau terkait sempurna mah sedot ternyata keamakan kasih cai kejo itu kelas bersih sering. Wajamu ari ngumpulkeun bainal madmadoti di antara ketemu wal intisaki sareng isrib saikan jarirum bisa siburopin kalawan itu pirang-pirang siukan ya tamad nanu tingkahna nya gawe ketemu ieu si jalma min kuli tina sabab-sabab sayyidin minha tina itu salah siburopin tak ari ngumpulkeun di antara ketemu jeung kana istinsak kalawan tilu siukan itu tingkahnya nya ketemu isi jalma tina sabar-sabar syukan teh terus supaya stasiku terus maka kari nyedot dengan hingse isi jalma karena itu cai abdu etawi unggul minal pasiti mah dipisah-pisah benuma di antara itu madmados sareng istinsa kumaha sudah ngumpulkeun teh dina kamu teh maksudna ngumpulkeun kamu teh ceuk kadinya anu sempurna teh kali meeting apa cai karena kamu boleh sekali kamu sampai tak kumpul di luar teh dipisah-pisah sekali kamu terus ketemu itu kasus terjamuk karena terus beres nanti lu kali ketemu ke arah istinsa kayak mana itu sedot nah itulah jamu tak abdol daripada milapa bisa-bisa bisa-bisa mah ketemu sekali sebreke luwe isir tairo ayo saya dipisah-pisah kamu sekali luwe isir tairo ketemu itu bisa-bisa ya kan berat abdol wa masu jami rosi sareng kana sunat tina ulu teh usap sadaya nasirawas abis sirah ieu mah diusap cenah eta nya sunat kene jadi kewajiban mah ba'du rosi atau ba'du sayrosi wapi bari nusail matni sareng eta dina sapali pirang-pirang selamatan pasti yang rosi ai lapan istirun atosna awal kaan sirah bil masjid kalawan diusap